Ya Allah. kuari kan kabarikeun ngaji peminggu teh kan di pentaan teh jang ka ditunya. Jang ka mana? Tah, jang bencana tsunami. Tah, keur peuting geus dibawa ka ditu. Dibelikeun ka Supermi, beas dan lain sebagainya. Tadi balik laporan kan ka kula. Nu anehna aya hiji kiai di ditu kiai tasawuf. Ya tasawuf ya cerita ya tasawuf tapi itu mendasar okos anu ngaharamkeun sapeker eta kiai tasawuf bagus mah bagus dan teu mendasar keur carita atuh kan abah ai nyurahkeun teh ka harti jasa lah geus ulah dilayanan nu ngaharamkeun sapeker mah emang kunaon moal aya tungtungna cak abah ieu kumaha emang urang salat aju gitar di dieu ya gitar gitar dipanggul ku urang gitar urang sholat gitar dipanggul Allahu Akbar cak pikih saha pante urang sholat mah mau gitar siapa bangun teu ngarti siapa mang satan teh nya mantap kayak ngaji itu kaki Mustafa ye sakali deui lamun aya gitar dipanggul ku urang asal gitarna bersih ulah najisan aja urang sholat Allahu Akbar satan teh sholat dah atuh sah atuh kunaon aya sapekeran di luhur masjid aju embung sholat di dinya nu anti speaker heran amat teu sah sia sholat di luhur aya speaker gitar bae dipanggul satu aya di luhur aya speakeran kudu teu sah mantap geus teu kudu dilayanan antepkeun nyana urang biasa bae lamun carita tentang hukum babari kudu bisa ngaji mah deuk ngadu naon kudu bisa ngaji mah hadis aya Bukhari aya Muslim ndek make alat mantek atuh kiai je mengarang-arang kiai mah jangan raji mantek malah mebodem lagi dibawa bae ngan embung ngalayanan teu kudu guys antapkeun masing-masing nu penting ulah hararasud pada neangan ridho Allah titik geus beres nah ieu mah keur carita urusan kos kararitu balikan deui nah ieu urang bakal maut nu tadi kiai dicaritakeun nu kula keur nyaritakeun aya kiai tasawuf haram Supermi nyana mah Supermi Indonesia haram cak nya teh ulah dahar bos teh nyaho urang produksi kos itu ulah cak nya teh haram aya kiai tah di ditu nu kuari keur ngungsi pan kuari ngungsi beas teu boga pakaian kitu keneh Eju di baba di aya anu mereka itu Supermi ngadaharnya na cek muridna kiai pencen haram lo ngomong sia ieu mah kejadian asli mau lebih yakin kula asli mah murid laporan ka kula waca kula sok haram na eta kiai teh tadi murid kunaon nanya tololnya ngisin guru bae goblok teh kiai eta murid kiai jadi nyurahna terus bae ta kos anu kuari nyurah anti speaker teh tuh masalah ieu keur carita doang kejadian asli ngaharamkeun Supermi tah kuari kan ieu dibare Supermi terus dahar ge kan Supermi tah murid nanya ditolong kiai cenah Supermi haram goblok lo ngomong di dahar salah teu di dahar salah ai teu di dahar beureunan aing modar ye ai diharangkeun mulai ti kuari halal cek nya ieu kiai modal haji pendi meureun nya kiai keur can ngahiji jeung pamarentah loba nu diharamkeun barang geus ngahiji jeung pamarentah masyaallah ieu halal itu halal nah iya kiai model kos kiai ge sih hade ieu teu istiqomah kuduna kerjaan ngahiji jeung pamarentah hukum haram bae ketika geus ngahiji jeung pamarentah sakali haram bae ta eta nu mantep mah kos kitu gae deuk hijian jeung pamarentah niatna nganasehatan ieu mah baheula mah si eta teh ngaharamkeun eta kok barang kuari jadi halal tah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah mentak loba nu teu betahkeun pemerintah jeung ulama sebab naon sakalinya silaturahmi 2 kali aja bae ku kula ieu haram itu haram eta dah cekna daripada silaturahmi ka kiai uci mendingan henteu jihad ge
mah teu hayang emang aing butuh kasiat teu aing mah bener urang mah siapa juga ngalamun gitu siapa atau loba numbungan geus embung aya nu ngan datang ka hareupeun imah doang teu asup nu sejen mah asup itu saha itu atasan saya kenapa nggak masuk sieuneun cenah gaki emang aing ngosok nampiling tapi bupati urang mah kebal ta alhamdulillah asal ngobrol Bupati Zaki kayak ngobrol kukula diharamkeun ka ieu tuh aya haram haram bae tuh cek kiai terus deres tah ke bupati kos kieu ieu deres kamari ieu kan geus ningkatkeun wajib berjamaahnya atuh kamari mah hiburan panjana atuh teh urusannya anak sabodo jangan ngadukung geus si ieu tah